sababaraha tahun ka tukang, pabrik kuring digawe teh bangkrut. Atuh ku ayana kitu, nya kuring usaha dagang hayam goreng jeung emang di Cibeber Cianjur. Ngaran kuring Agus. Kuring di Cianjur jeung pamajikan cicing di imah kontrakan di daerah irigasi. Basa sore harita hujan kacida badagna. Hujan angin dordar gelap. Bada maghrib hujan teh kakarek raat. Harita kuring keur ngobrol jeung anu jadi emang kuring. Mang, euy. Jalan anu reka irigasi teh banjirnya reka satu urna. Nya. Cek tukang OJG itu, Jang. Terus rek jalan ka mana tuh hari balik jalan eta banjir mah? Nyau muter weh mang, mapai ka jalan rel. Meh motong jalan ngarah rada deket. Namun bisa mah. Kewe nungguan olot ngacai. Jalan anu kadinya mah lo bakal ceritakeun. Yeh, engekeunnya cenah sok aya budak hideung nu lumpatan. Isok ngagokan jalan. Kuring balik ti imah emang bada isya. Nya kuring balik mapai-mapai rel kereta api. Sanggeus kuring ngalengkahkeun suku balik di tempat anu jadi emang. Bekilila kuring beki jauh ti imah emang kuring jeung memang kaayaan harita beki poek. Caangna jalan satapa-tapa ku senter leutik anu kabeneran ku kuring dibawa. Di kaanggangan stasiun Cibeber geus katempo ku kuring. Najan tepat dijelas oge alatan puguh kaayaan beki peuting beki poek mongkleng. Katambah poekna kahieuman tangkal sukun anu cingrung kunuk anu aya di sisieun jalan. Antugna kuring anjog di stasiun Cibeber anu mana kaayaan di palbadinya asa poek pisan harita teh. Ongko kasebut stasiun. Kaayaan di stasiun teh salian tiga eman nyaman tak pikasieuneun. Anjakal sok sanajan kitu nyakuring nuluykeun leumpang. Kerjong-jong kuring leumpang ujug-ujug melanghir ka ambe ku kuring bau hanyir. Kuring leumpang teh sabari luwak dieu ka kenca jeung ka katuhu kuring kusabab mimiti kuring ngarasa keueung jeung bulu punduk cingkuringkak.
sajroning kuring keur leumpang. Ujug-ujug kabayang ku kuring nu aneh-aneh. Jeung inget kana caritaan Mang Kuring. Kuring ngarandegeun lengkah sabab kadengena aya suara awewe anu nyalukan kuring. Kang, Kang, liren heula atuh sakedap. Kuring ngareret ka sabeudeureun eta tempat. Barangku kuring direret, kepala bagi girin tangkal sukun. Hah? Katinggalin aku kuring mah. Siga aya saurang awewe. Sok sanajan teu katinggali jelas oge katempona. Nya eta awewe teh ngagupayan ka kuring. Waduh. Nah, aya awewe peuting-peuting kieu. Jaba sorangan. Ni karunya. Na jero hate kuring. Kang, ka dieu heula sakedap tulungan abdi. Ngadenge kitu kuring langsung nyamperkeun ka eta awewe. Pamikir bisinya eta awewe teh perlu ditulungan ku kuring. Harita mah ngadadak leungit pamikiran aneh jeung kasieun kuring. Basa harita teh eta awewe minta tulung ka kuring. Nya bisi bener kudu ditulungan. Basa geus nyampeurkeun ka eta awewe. Kuring langsung nanya ka eta awewe. Aya pikir saeunaon, Neng? Manawi aya nu kudu ku abdi dibantos? Pamikir sama pangjajapkeun abdi sareng pun anak. Bade ka mana kitu? Sareng putrana di mana? Abdi wangsul di Sukabumi. Abdi dipijeun ku kabawa abdi sareng pun anak di dieu. Eta awewe teh nunjuk ke palebah jero stasion. Barang kuring ngareret ke palebah jero stasion. Kuring ruas. Sabab aya saurang budak anu ulubuukan jeung awakna hideung. Manehna bubuligir teu make baju. Eta budak keur lulumpatan siga anu keur anteng ulin. Saritaeun karasa kuring nyeak. Nempok itu mah karasa awak kuring asa pati ngeleper. Tuur jadi nyorojod. Jeung baham oge teu bisa nyarita. Kuring jadi beuki reuas. Kusabab awewe anu aya hareupeun kuring teh ujug-ujug seuri. Ciciri hilan. Siga anu semu atoh nyengsirikeun kuring anu keur ngarasakeun kasieun. Sirina eta awewe teh kadengena pikasieuneun. Eta awewe teh jadi robah. Ngeta jadi sepasi ga anu awa getihan. Bukna ngarumbay. Panona melotot. Barijeng buburi lengan kak kuring.
katempona leungeun eta awewe teh siga anu rek ngarawel ka kuring. Ningali kitu teh kuring lain jadi karunya. Nu aya kuring jadi sieun. Kuring kontan harita keneh luncat ngajauhan eta awewe. Anu geningan. Juring! Tinggalkan eta tempat bari gogorowokan. Tayona wae senajan kuring gogorowokan, taya saurang wae anu malire. Bohokeun kana kacape, kuring tuluy lumpat ninggalkeun eta tempat. Karasana ku kuring eta awewe teh siga nu tuluy nunutur kuring anu keur lumpat. Kusabab kaluih teuing ku cape. Saketepina ka imah kuring teburu-buru asup ka jero. Sabab kuring kaburu leuleus balas tina lumpat jauh. Antugna mah saencan nepi ka jero imah. Kuring teu inget deui ka bumi alam. Kuring ngedeprek di lawang panto. Kusabab eungap beti lompat di stasiun ka imah. Degung si Lila, kuring sadar. Kuring keur diriung ku warga. Nya kuring ngadongengkeun kajadian anu peuting ka alaman ku kuring. Ngeunaan manggihan budak hideung jeung indungna di stasiun Cibeber Cianjur. Saeunggeus ka alaman kajadian kitu, kuring langsung kagegeringan. Kuring geus diubaran ka dokter. Kan hanyakal. Tetep kuring teh teu cager-cager. Malahan kulawarga kuring ti Majalaya oge datang ngalongok ka kuring. Salila kuring gering. Kuring teh sok nempo budak hideung jeung indungna di imah. Eta budak hideung jeung indungna sok nangtung di lawang panto. Sabari leungeuna gugupay ka kuring. Jeung da puguh bener ayana. Kungsi di stasiun teh kapanggih aya mayit awewe anu keureuh-keureuneuh.